wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng simkuring, pun sindi muli sasapana arga diraksa dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh? Mangga. Urang sakseni warta salengkepna. Mangratus-ratus nanoman, timimiti siswa SMA, mahasiswa, tepi sabjumlahing, kalangan anu mihaat kana basa Sunda, riung mungkulung di Graha Sanusi Unpad. Pikeun ngareah-rea mieling poe basa indung sadunya. Eta kagiatan anu dilakonan poe Jumaah teh ngawengku pasang diri ngesian tarucing cakra jeung pintonan monolog carita Sunda. Mampirang-pirang tarekah pikeun ngareah-rea poean basa indung sadunya anu pernahna tanggal 21 Februari teweleh dilakonan ku sajumlahing pihak. Salah sahijina anu dikokolakeun ku Pusat Digitalisasi dan Pengembangan Budaya Sunda Universitas Pajajaran. Rukun gawe jeung program studi Bahasa Sunda Unpad PPSS Katut LBSS eta kagiatan teh ngawengku pasang giring ngesian tarucing cakra secara online. Maca puisi jeung pintonan monolog naskah Apun Gencai karya sastrawan Yus Rusyana anu diterjemahkeun kana basa Indonesia ku Ganjar Kurnia. Pasang giri tarucing cakra di luan ku para siswa jeung para nonoman anu mika cinta kana budaya Sunda cek panaratas pasang giri tarucing cakra Dadan Sutisna. Eta pasang giri teh kungsi dilakonan tahun 2008 tepi ka 2011. Saban mi eling poe basa indung sadunya tahun 2020 kiwari kakara di Pajudi. Satuntasna ngalakonan pasang giri, para siswa katut nonoman lalajo pintonan monolog Apun Gencai anu diperankan ku Fatmi Hatnida kalawan sutradara Asep Supriyatna. Eta lalakon teh mangrupa capon basa Sunda Yasana Yus Rusyana anu diterjemahkan ku Ganjar Kurnia. Pangna diterjemahkan kana basa Indonesia teh pikeun ngawanahkeun hazana sastra Sunda ka jalma rea. Lain ukur pikeun urang Sunda hungkul. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna. Simkuring pun sindi muli sasapana arga diraksa, amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.